Ngejaulna bed occupancy rate atau pasien anu dirawat di rumah sakit rujukan COVID-19 di Jabal, Jabar ngarojong Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Barat di bawahan ku Kodam 3 Siliwangi keur nambahan ruang isolasi pasien COVID-19. Eta hal teh diapresiasi ku Ketua Satgas Penanganan COVID-19 anu oge Kepala BNPB Puseur Doni Munardo. Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Munardo ngapresiasi tarekah Komite Kawijakan Jawa Barat Lebah Ngungkulan Sasalad COVID-19 selesai jina kucara ngahangketkeun kasayagan rumah sakit rujukan COVID-19 sarta pusat isolasi non rumah sakit. Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Barat di wewegan ku Kodam 3 Siliwangi bakal ngagunakeun asrama secapa Ade Hegarmana, Wisma Atlet Gunung Bohong, Dodik Bela Negara Lembang, Asrama Haji Embarkasi Bekasi, LAN RI serta fasilitas TNI wilayah Priangan Timur minangkapuseur isolasi non rumah sakit. Eta halte alatan jumlah pasien anu dirawat di rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Barat tepi ka tanggal 27 Desember 2020 nitih 78,53% sarta anu dirawat di pusat isolasi non rumah sakit nitih 56,70%. Sajroning kitu tepi ka tanggal 27 Desember 2020, jumlah pasien COVID-19 anu cager di Jawa Barat ngahontal 83,38%. Eta jumlah anu sakit teh ngaleuwihan rata-rata nasional nyaeta 81,8%. Ari kasus tilar dunyana pasien COVID-19 di Jawa Barat nitih 1,45% anu jauh dihandapeun rata-rata nasional. Budi Hartati, Bandung TV.